Bismillahirrahmanirrahim. Wasalla sareng mugi-mugi nambihan rahmat saha Allahu Gusti Allah. Wasallama sareng mugi nambihan kasalamatan Allah ala sayyidina ka dunungan atanapi ka Gusti abdi sadaya Muhammadin tegasna Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam khatimin nabiyyina anu jadi panutup atanapi panungtung pirang-pirang para nabi wa alihi jeung kakulawargina Kangjeng Nabi wa sahbihi jeung ka sahabatna Kangjeng Nabi ajma'ina tegasna sadayana wala haula sareng teu aya daya upaya tina nyingkahan maksiat eta tetep wala kuwata sareng teu aya kakuatan pikeun atanapi kana midamel taat eta tetep illa billahi angin kalayan pertulungan Allah al-aliyyi anu maha luhur Allah al-adimi tur anu maha agung Allah subhanahu wa ta'ala. Dina hanca ayeuna masih kene dina rarangka muqaddimatul kitab muallif nyaeta sabadana kamari ngabahas basmalah hamdalah tah salajengna ayeuna muallif dina muqaddimahna ngaoskeun sholawat ka Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam kulawargina sinareng ka para sahabatna anu mana hukumna ieu teh masih keneh kalebet kana sunnah dina tiap anggitan kitab sunnah mau sholawat teras dina ayeuna ngadamel serat sunnah urang ngaos sholawat atanapi urang dina ceramah sunnah urang disunnahkeun ngaos sholawat. Nah salah satunya diantaranya adalah dina angkitan kitab sunnah ngaos sholawat sapatos anu dipidamel ku Kiai Musonib di dieu. Mugi-mugi nambihan rahmat Gusti Allah sinareng kasalamatan Gusti Allah kadunungan urang sadayana. Upami ku urang ditelek-telek tina lapad sholat di dieu sholat eta teh segatna fi'il madi tapi kunaon make dilogatan mugi-mugi gitunya henteu ngalogatan sholat geus ngarahmat tapi dilogatanana muga muga mugi-mugi. Taya upami cek ilmu balagoh ieu nu dimaksud adalah qasdud doa maksud ngadoa. Jadi sanajan ku fi'il madi logatna kurang tepat lamun dilogatan ku geus ngarahmat kurang tepat tapi anu tepat nama da ieu qasdud doa tetep we ngalogatna mugi-mugi nambihan rahmat Gusti Allah. Gitunya eta salit pembahasan masalah lapadna gitunya. Ari sholawati Allah teh lebetna rahmat tos pada uninga sadaya innallaha wa malaikatahu yusholluna 'alan nabi sinareng ayat seterusna. Ai sholat maknana sholawati Allah teh rahmat. Jadi mugi-mugi Allah nambihan rahmat. Upami maknana ti malaikat pami sholawat ti malaikat berarti maknana doa gitunya. Ya doa atanapi istighfar gitu puntennya upami ti malaikat istighfar pangmentakeun hampura. Upami ti hamba-hambana hamba Allah Subhanahu wa taala itu manana doa. Jadi sholawat teh aya tilu
komponen. Upami ti Allah maknana rahmat, upami ti malaikat maknana istighfar, upami ti hamba-hamba Allah disebutna doa. Ayeuna pertanyaan anak kieu. Kayak cenah kunaha make kedah ngadoakeun ka Kangjeng Nabi mugi-mugi Allah nambihan rahmat. Itunya. Mugi-mugi Nabi dirahmat ku Allah. Kapan geus jelas ari Kangjeng Nabi mah makhluk Allah anu pang mulya-mulyana. Teu aya nu pang mulya-mulyana makhluk di seluruh jagat raya, di seluruh alam kecuali Kangjeng Nabi. Bahkan Nabi geus dienas, geus dicap ku Allah. Inna fatahna laka fatham mubina liyaghfir lakallahu ma taqaddama min dzambika wa ma ta'akhkhar. Nabi dijamin ahli surga, Nabi dijamin ahli sawarga, Nabi dijamin ahli salamat, Nabi dijamin dirahmat ku Allah. Tapi kunaon urang sebagai hambana make kudu make sholawat, maca sholawat ka Nabi kan geus puguh cenah dirahmat Kangjeng Nabi mah. Nah, maka upami ku urang diaos di dieu tah mas'alatun ya masalah. Qala Ismail al-Hamidi fa in qila inna rahmata lin nabi sallallahu alaihi wasallam hasilatun fatulabuha tahsilul hasil. Sesungguhnya Imam Ismail al-Hamidi berkata, kalau dikatakan ataupun ada yang bertanya, sungguhnya rahmat untuk Rasulullah Nabi Allah Muhammad SAW hasilatun, itu sudah ada. Fatolabu tahsilul hasil, maka kalau kita mendoakan Nabi, buat apa kan gitu? Kalau ada yang bertanya misalnya, buat apa mendoakan Nabi? Karena kan Nabi itu sudah jelas-jelas dirahmat. Lalu buat apa kita mendoakan Nabi? Kata di sini, fal jawabu annal maqsuda bi sholatina alaihi talabu rahmatin lam takun fa innahu ma min waqtin illa wa hunaka rahmatun lam tahsul lahu fala yazalu yataraqqa fil kamalati ila ma la nihayata lahu fa huwa yantafi'u bi sholatina alaihi ala sahihi. Nah ini jawaban anak ya. Sanyanya nu dimaksud ku maca sholawat urang ka Kangjeng Nabi teh eta teh nyaeta ngadoakeun pangmentakeun rahmat nu can aya. Ini menurut Imam Ismail al-Hamidi. Jadi urang maca sholawat teh ngadoakeun rahmat nu can aya. Naon sababna? Ma min waqtin illa fa innahu ma min waqtin illa wa hunaka rahmatun lam tahsul lahu. Sabab aya satu waktu rahmat Allah nu can dipasikeun ka Kangjeng Nabi. Cara contoh, ini contoh seperti supaya gampang dimengerti. Misalnya, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ayeuna sadinten sawengi ayeuna dirahmat ku Allah. Tah maksud urang maca sholawat mah pangmentakeun sholawat nu can hasil. Nu mana misalna salat nu jeung sholawat ti Allah, rahmat ti Allah nu kanggo poe enjing Kangjeng Nabi rek dirahmat poe enjing tah urang mah ngadoakeun menta rahmat ngadoakeun ka Kangjeng Nabi tah rahmat nu can dipasikeun eta. Jadi ku urang maca sholawat teh muga-muga Allah ngarahmat ka Kangjeng Nabi. Rahmat nu mana? Rahmat nu can dipasikeun. Nah ini maksudnya, ini jawaban bukan menurut saya, bukan asumsi saya ini. Kalau misalnya asumsi saya, saya tidak berani ini. Ini adalah pendapat para ulama seperti itu. Oleh karena itu, fala yazalu yataraqqa fil kamalati ila ma la nihayata lahu. Sehingga Rasulullah SAW itu tidak henti-hentinya beliau terus naik martabatnya di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Karena tidak sedikit satu waktu pun yang kosong dari rahmatnya Allah. Masya Allah, luar biasa ini jawaban ulama. Olehlah karena itu pawayan tapi ubi sholatina alaihi ala sahih, maka Rasulullah ngalap manfaat tina doa orang. Ini menurut pendapat yang sahih. Ini bukan asumsi saya, sekali lagi saya katakan ini bukan asumsi saya, tapi ini menurut pendapat yang sahih. Lakin, nah di sini akan ada tetapina, lakin layan bagi ayak sida al musalli dalika bal yaksud tawassula ila rabbih fi nail maqsudihi. Nah, di sini gini. Akan tetapi walaupun misalnya orang ngadoakeun ka Nabi itu adalah mangmentakeun rahmat atanapi sholawat nu can hasil, nu can dipasikeun ka Allah ku Kangjeng Nabi, maka alangkah
pentingnya supaya urang teh maca sholawat ka Kangjeng Nabi teh lain maksud ngadoakeun cenah cek di dieu, tapi naon maksudna? Maksud tawasul saja kepada Allah Subhanahu wa taala supaya urang ngahasilkeun naon anu dimaksud ku urang. Jadi urang ngadoakeun ka Kangjeng Nabi teh intina mah ngadoakeun ka diri urang maksudna gitu nya. Menurut di sini. Jadi urang ngadoakeun ka Kangjeng Nabi lain maksud ngadoakeun ka Kangjeng Nabi. Da sok sanajan aya satu waktu yang Nabi belum mendapatkan rahmat misalnya kata di sini. Misalnya rahmat jeung enjing macan dipasikeun tak urang makan pangmentakeun rahmat nu enjing nu can dipasikeun misalnya. Tapi urang tidak perlu maksud ngadoakeun ka Kangjeng Nabi, tapi maksudna naon? Tawasul saja ku ngadoakeun ka Kangjeng Nabi. Makanya kata para guru, jadi ketika urang ngadoakeun ka Kangjeng Nabi kan semakin ayeuna Nabi beukit tambah langkung tambah naonna rahmatna, maka engke akal leber tina rahmat nu ku Allah dilungsurkeun ka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam makhluk anu pangmulia-mulyana. masyaallah. Mudah-mudahan urang janten umatna nya hadirin sadayana. Tangke urang kaleberan kakeceretan tina rahmat anu ku Allah dipasikeun ka Kangjeng Nabi. Ibarat ku para guru kan sok dicontohkeun gelas. Jadi dina gelas lamun gelas geus pinuh ku urang dipinuhan deui, tuluy dipinuhan kan leber. Tak urang mah ngarah leleberanana. Sebab manusia seperti kita, kalau tanpa ada baginda Nabi tercinta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, naonlah artina urang? Eueuh nanaonan urang? Tidak ada apa-apanya kita semua ini tanpa baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, itu seperti itu ya. Akan tetapi wala yajuzu ad-du'a ulin nabi bi ghairil waridi ka rahimahullah. Teu meunang ngadoakeun ka Kangjeng Nabi ku perkataan anu teu layak jeung Kangjeng Nabi sapertikeun mana rahimahullah. Itu bagus-bagus. Rahimah bugi ngaromat hu ka Kangjeng Nabi sallallahu Gusti Allah itu bagus, sama saja mendoakan. Akan tetapi itu kurang pantas untuk makom Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Balil munasib wallaik bihaqqil anbiya du'a bis salati wassalam. Sebab doa yang paling pantas, yang paling layak untuk para nabi adalah doa as-salat wassalam. Makanya kata di sini kata musonib sallallahu alaihi wasallam atau alaihi salatu wassalam. Itu adalah doa yang paling layak, yang paling pantas gitu ya. Kemudian wa fi haqqi sahabati wat tabi'in wal auliya wal masyayikh bitardi. Wa fi haqqi. Nah, kalau untuk para sahabat, tabi'in, atba'un tabi'in, para kekasih Allah, kemudian para guru, itu bitarodi. Seperti apa? Sayyidina Umar radhiyallahu anhu, Sayyidina Abu Bakar radhiyallahu anhu, Sayyidina Utsman radhiyallahu anhu. Nah, itu adalah doa yang layak untuk para sahabat atau para guru kita. Sepertinya misalnya para guru ya, misalnya guru besar kita seperti Kiai Haji Khair Afandi Manunjaya rahimahullah atau radhiyallahu anhu, bisa seperti itu. Atau Kiai Haji Saifuddin Juhri Haur Kuning radhiyallahu anhu rahimahullah atau amagfurullah, seperti itu. Atau Kiai Haji Mama Oot Cipereng Kalapa Genep rahimahullah radhiyallahu anhu dan lain sebagainya. Atau Kiai Anu rahimahullah, atau kiai itu kan pantasnya seperti itu, yang layaknya seperti itu ya. Kemudian wa fi haqqi ghairihim yakfi ad-du'a kana intaha. Sedangkan hak selain para nabi, para rasul, para sahabat, tabi'in, ulama, aulia, masyayikh, yakfi ad-du'a kana intaha. Boleh cukup dengan doa apa saja yang pantas. Misalnya Allahumma gfir lahu fulan bin fulan, Allahumma gfir lahu. Orang biasa yang meninggal, tidak punya pangkat ulama, tidak punya pangkat masyayikh misalnya, maka kita cukup mendoakan Allahumma gfir lahu warhamhu wa'afihi wa'fu anhu. Ketika kita mendengar namanya fulan bin fulan, bukan ulama, bukan kiai, fulan bin fulan, cukup kita doakan Allahumma gfir lahu warhamhu. Itu seperti itu ya mendoakan. Nah, jadi kalau kita ambil di sini, kalau di sini baca sholat hukumnya sunnah, maka ada pula hukumnya membaca sholawat yang wajib seperti dalam khutbah. Menurut madhab Imam Syafi'i, walaupun kalau sebagian menurut madhab Imam Hanafi kan dalam khutbah membaca sholawat itu masih termasuk daripada sunnah katanya. Tapi kalau madhab Imam Syafi'i kan itu hukumnya wajib.
Atau sholawat dalam sholat, at-tahiyatul dan seterusnya itu kan wajib ya dalam tahiyat akhir yang kita pahami dalam madhab Imam Syafi'i seperti itu hukumnya wajib. Nah kalau di sini hukumnya sunnah. Kemudian ini dalil daripada Imam Ismail Al-Hamidi. Kalau ada orang yang bertanya atau ada orang yang mengatakan buat apa membaca sholawat kepada baginda Nabi, bukankah Nabi sudah jelas dirahmat? Nah, di sini jawabannya ada di sini. Menurut Imam Ismail Al-Hamidi telah tadi yang saya jelaskan ya. Adapun saya sudah merangkumkan tentang membaca sholawat, niat dan maksudnya. Sebagian ya di sini saya akan bacakan saja ya sebagiannya. Ini yang saya tulis. Menurut Imam Ismail Al-Hamidi dalam Syarah Safina sudah jelaskan barusan saya ya. Yang kedua menurut Imam Al-Khulaimi, maksud dari membaca sholawat ialah takarub saja kepada Allah Subhanahu wa taala dengan mentaati perintah dan juga membayar hak Nabi Muhammad SAW terhadap kita yang wajib kita bayar. Ini keterangan dalam kitab Durratun Nasihin Majlis 45 halaman 167 ya. Teman-teman yang mau melihat silahkan. Jadi kalau menurut Imam Ismail Al-Hamidi kan tadi sudah dalam Syarah Safina yang kita sedang kaji. Nah kalau dalam Durratun Nasihin menurut Imam Al-Khulaimi, maksud kita membaca sholat ialah ada taqarrub saja. Jadi kita membaca sholat itu ada sejak ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala dengan mentaati perintahnya. Sejak taat ke Allah Subhanahu wa taala. Wajeng naon membayar hak Nabi Muhammad SAW terhadap kita yang wajib kita bayar. Jadi hak Rasulullah SAW itu adalah kita membaca sholawat kepada Rasulullah SAW, itu hak Nabi Muhammad SAW dan kewajiban kepada kita. Kemudian yang ketiga, Imam Abdus Salam Saijuddin bin Abdus Salam mengatakan bukanlah sholawat kepada kita bukanlah sholawat kita kepada Nabi Muhammad SAW adalah sifat baginya, syafaat baginya, karena manusia seperti kita tidak akan pernah bisa memberikan syafaat kepada manusia sempurna ya, kepada manusia sempurna seperti beliau. Hanya saja Allah Subhanahu wa taala memerintahkan kita untuk membalas kebaikan orang yang telah berbuat baik kepada kita dan menjadi pelantara nikmat bagi kita, meskipun itu hanya dengan doa. Dan oleh karena Allah Subhanahu wa taala telah mengetahui ketidakmampuan kita untuk membalasnya, maka Allah Subhanahu wa taala mengilhami kita untuk membaca salat kepada Nabi Muhammad SAW supaya menyeimbangi kebaikannya tersebut. Ini keterangan dalam kitab masih Durratun Nasihin Majlis 45 halaman 167. Nah ini kalau menurut Imam siapa tadi? Kalau menurut Imam Abdus Salam Saijuddin bin Abdus Salam, jadi orang maca sholawat lain berarti orang mere syafaat ka Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bukan seperti itu. Tapi orang maca sholawat ka Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu adalah apa nama maksudnya? Membalas kebaikan orang yang telah berbuat baik kepada kita. Jadi kia membalas kebaikan kan Nabi Muhammad SAW itu adalah aslu kulli ni'matin, asal dari seluruh nikmat. Rasulullah yang memperkenalkan kita kepada Allah, Rasulullah yang telah memperkenalkan kita kepada kebaikan, Rasulullah yang mengajarkan kita kepada yang salah inilah yang benar, sehingga kita bisa memisahkan antara hak yang batal. Itu kan Rasulullah SAW. Maka sudah sepantas dan sewajarnya kita membaca sholawat kepada beliau. Nah karena Allah mengetahui bahwa orang mual mampu membalas kebaikan Rasulullah SAW, maka Allah masih ilham ke orang dengan cara memerintahkan kita membaca sholawat kepada baginda Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ya itu dalil daripada diantara membaca sholawatnya. Itu membaca sholawat. Jadi tidak ada salahnya kita membaca sholawat kepada baginda Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam.